Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin. Wa'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikah, al-malikul haqqul mubin. Wa ashadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan wa sihatan fil badani wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma awin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nari wal syukur ala ni'amillah. Puji sinarang syukur urang sami-sami panjatkeun ka kahadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam mudah-mudahan senantiasa tercurah ka junjungan urang sadayana nyatana kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barabargi kaum muslimin jamaah pangawasan. Alhamdulillah dina yeungi urang sadayana tiasa patokna ngalawan sareng ilmu bangsa hanca dalam rangka dibutibo ima Allah billah jamilari ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Namun sadajan dilajengkan ke hanca simbuing wane ngainformasikan atapi ngawartosan bahwa di Masjid Jami Al-Islah bade ngayakin peringatan maulid Nabi tepatna dina kaping 25 Robi Besar 25 Siri Mulut Kurat Dengde kaping 22 Desember malam 23 agendana dinten Ahad tos rutin agenda tahunan nyatana reuni mereka dua pada maghrib haul pangarsa almarhum. Pada Isya malam Senin adalah peringatan Maulid Nabi. Mubalina diajar gini, para pendarian si calon kades dari rumah. Bohongnya. Kena tak mau usah BKM ini separakan jamar. Tadi aturana sadaya nanti di nawi Senin. Ibu-ibu nak bisi pada haladin di tengah Senin. Jadi yang lain November tapi nama Desember. Kamu ke Desember pancing kurimnya lah biaya nak keluar. Atas Atas di situ ke atas kamu tak tanya. Sebab di surat Al-Maidah dia ya ayuhan latina aman latas alu'an asya intu galaku pasu. Jadi alat-alat hukum haram. Jadi bisa menanyakan kumaha hukumna kepo haram. Ngomong ayat dia menceritakan kepo. Jadi ulah sok kepo dilarang kok. Ngatos ngatos. Yang lalu biar berlalu agar saja bunga-bunga kehidupan. Ulah gitu. Nah si Eta mah kedai pengaji aja. Ulah gitu. Ya memang. Jadi hukumna kepo dilarang kok. Haram hukumna kepo. Siapa yang mengharapkan? Allah. Surat 6 Al-Maidah. Ayat sabarah, kita berulang. Sebab ayatnya diawali dengan La nahyi wa nahyu ida jurida anil qarinah yaitu rulil hurmah cik suruh. Di mana nahyi di ayat dikosongkan dina qarinah tinggal operasikan ke hukum lain maka jatuhna nahyi adalah haram. Jadi kefo hukumna haram.
ulah sok palet teh rek laik-laik teh gaya komen-komen tapi kepo ulah nepi sok tatang nanya si eta make kawin mah sok kitu waktuna. Jadi mana hukum naonan? Hukum kepo. Sengaja jawab. Lama tengah aja, maaf mana? Ditanya. Bismillahirrahmanirrahim. Malam iya ngawas. Tengah bisa kuning saya terasa ngawas. Karena sedang bojo. Utuh. Besok cara-cara. Bismillahirrahmanirrahim. La tashab malayun hiduka halu walayadulluka alallahi maqalu la tashab ulah ngarejengan anjeun la tashab ulah bergaul anjeun man kajalna layun hiduka anu tengah hudangkeun jalma layun hiduka nu tengah hudangkeun ka anjeun haluhu tingkahna jalma walayadulluka jeung teu nuduhkeun ka anjeun alallahi kana ibadah ka Allah maqaluhu ucapan jalan. Ya hikam disebutna bab khomis. Jadi wengi ayeuna hikam bab kalimat. Imam Ibnu Athaillah atawa Syekh Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Athaillah asakan dari masihan pelajaran anu sangat berharga ka urang wengi ayeuna kade salah bergaul. Judulnya. Jadi hikam mungi ayeuna judulnya awas salah bergaul. Kade salah bergaul, kade salah memilih teman. Naon sababna? Dina kitab Minahusania ancurna manusia, ruksakna moral manusia. Dimulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman penyebab intina bil khiltoh salah gaul. Jadi pergaulan, lingkungan, babaturan itu sangat menentukan kepribadian. Bahasa pesantren mah moal aya nu buduh ngarejeung jeung nu cageur nu buduhna ka bawa naon karakah tibali nu cageur ka bawa naon kaetan kaeus. Jadi hikam ngajarkeun bergaul itu harus selektif, harus hati-hati. Sabab dina Ta'limul Muta'allim karangan Syekh Jarmuji, watak manusia itu sok nyolok. Watak manusia mah sok nurutan tanpa sepengetahuan. Pangas. Contoh deh. Aya santri anyar ti imahna teh ahli tahajud. Ti imahna teh ahli berjamaah. Ti imahna teh ahli tangines. Supe ka hiji kamar anu kamar teh geusina teh TM ku tamplak molor. Dalila-lila mah kabagean atuh langsung ka bawah. Nah kitu contoh deh eta. Anu bisa rahasia umum jantan hikam mungi ayna sing hati-hati kade salah bergaul kade salah milih rerencangan. Mana buktosna larangan keras di hikam, larangan keras di Ibnu Athaillah, la tashab ulah ngarejengan anjeun, ulah bergaul anjeun, ulah bersahabat anjeun, man jeung jalma layun hiduka haluhu anu tingkah lakuna teu ngabangkitkeun semangat juang. Jadi sahih Ibnu Athaillah
jangan bersahabat jeung jalma nu sikapna teu ngabangkitkeun gairah urang. Tong rerejengan jeung jalma anu tingkah lakuna teu ngamotivasi urang. Tong rerejengan jeung manusa anu tingkahna justru menjatuhkan urang. Entong. Karese. Sapoeun teh nya? Hiji, ulah bergaul, ulah bersahabat jeung jalma nu pribadina, sikapna, tingkah lakuna teu ngabangkitkeun semangat urang dina ibadah entong. Ulah hiji larangan keras. Nomor kedua, wala yadulluka ala Allahi maqruhu. Saur Ibnu Athaillah, jangan bersahabat, jangan bergaul jeung jalma nu ucapanana teu jadi petunjuk, nu perkataanana teu jadi pituduh. Berat di bahasa. Jadi dimaksud di sini jalma utara ibadah tong digaul lain jalma utara ibadah kan eta geus barang kuku. Sanajan ieu jalma sok naon, sok ibadah, sanajan ieu jalma katempona naon, soleh, sanajan ieu katempo pangkatna ustad kiai ajengan, ngaran-ngaran sikapna teu ngamotivasi urang, ngaran-ngaran ucapanana teu ngabangkitkeun semangat ibadah urang, maka cek hikam tong direjengan. Jadi si eta ibadahna kakarak soranganeun, buktina naon? Begitu urang bergaul jeung jelema eta, urang sedekeun ae kitu. Urang ya. Urang sote jadi cobaan. Jadi mapungna ieu berarti. Setelah lahi, lahi batin hidrog kubal. Balna kia hidrogna. Balis hab. Mayun hiduka halu. Wayadulluka alallahi makolhu. Janten kesimpulan sementara tina hikam. Bergaulah. Bersahabatlah. Jeung jalmi. Nu tingkahna ngamotivasi ibadah urang. Anu ucapanana nuduhkeun urang ke arah yang lebih baik. Itu hikam. Model kumaha? Berarti jelma dibagi seperti itu. Dua kan? Ayah jelma anu jadi motivator, ayah jelma anu jadi eksekutor. Ayah jelma anu ngabangkitkeun semangat, ayah jelma anu ngaragerakeun naon? Semangat. Udah. Ayah kieu pan geuningan, nu dea teh mangawannya, jalu. Lamun urang kasemahan ku hiji jelema tong hari gading ngawangkongna datang nake sangu. Nah, berarti eta jama piomongkeun masalah. Saya kitu bae. Aya di jami teh tong hari gading ngobrolna imah urang katincang nage hayang tah kitu maksud ku hikam. Sabab eta jama kenapa diharapkan ku hate kedatanganana, kehadiranana, ucapanana, sabab aya sesuatu nu istimewa. Otomatis eta jalma ngomong gorengna bakal jadi supata, ngomong alusna bakal jadi duha. Sabab di akhir zaman pemikiran jalma dibali. Ari orang asli dipaehan, ari orang dibeli. Ayo. Bener teu? Ari orang asli dinaon? Dipaehan. Ari orang dibeli. Ari jalma nu asli puguh. Gelarna mutakin, ahli ibadah, tidak bermasalah, ucapanana berpengaruh, hatena seke, tingkah lakuna jadi petunjuk, jadi ilmu, ditaringakeun di jarabuhan. Ari jalma anu kudu ngancurkeun masa depan ibadah, karakah digaulan, orai asli dipaehan, orai dipiara, teh kitu adalah. Aneh, ari Nabi Muhammad, idola semua idola ditaringakeun, nah ari Imam S. Arifin dinyanyikeun, lirik. Iksa mulu dan tak bisa berhikam. Oke mulu dan tanya ceramah. Cair. Enggak kan? Sebab kalau sim kuring geringan masa depan manusia baik dan buruknya ditentukan oleh keputusannya masing-masing. Di ayun. Ya Allah ya Rabbi. Mangeta. Ajaran ayah jalmi teh lamun ngobrol jeung abdi teh jadi abdi teh kegenah kan hate teh
tenang tapi lain kiai hikam teh nyebutkeun pangkat ieu. Wios sanes naon oge? Wios sanes kiai, sanes ustad misalna. Tapi anjeunna teh sok ngamotivasi begitu urang ngobrol teh nu tadina geus ngedon, nu tadina geus hampir op, tapi bangkit deui. Geus detik hate abdi mah hirup teh jigana teh tiga dieu. Eh kitu teh jelema. Geus daya harapan abdi. Lieu keuweuh ragap tas daya cukleuk leuweung, cukleuk lamping, jauh ka Sintung Kalapa, lieu deungeun, lieu lain jalan jauh ka calon mitoha. Da memang can boga katanya. Bang. Da kitu. Ngobrol we jeung saseorang, teu pira ngobrol nanti jeung baheri. Eta obrolanna kuat teu nyecep kana hate. Harita kene 180 derajat sebangah Bang Ramlan naon deui? Nah, nu kieu makhluk yang harus diabadikan. Sok diajarnya. Bila ngobrol jeung seseorang anu keur ngeluh, ulah sok dibeungbeurantan, teu bijak eta teh. La yukallifullahu nafsan illa wama ja'ala 'alaikum fid din min harar. Maaf di mah usaha teh gagal wae. Eungeus we ulah kitu. Coba deui. Naon margina? Pribahasa mengatakan kegagalan adalah keberhasilan yang tertunda. Padahal mah rek keur gagal ngomong kitu teh. Ngan kumaha we ka batur mah kitu. Komo jadi DKM? Bayangan. Lain DKM abdi teh geus teu kiat gerak ka handap yang gerana. Yang gerarang sok itu sunnah anunya. Misalnya padahal nu ngomong na oge nu ngamotivasi na ge hatena keur terbelenggu sebenarnya keunae pribadi urang tong dipas permasalahkeun yang penting semangat orang lain bangkit deui kumaha we jual dedet disebutna hartos mana kriteria jalma anu urang kedah dijadikeun sahabat nya hiji kul tu alladhi yunhiduka halu walladhi idza ra'aitahu dzakarta Allah faqad kunta bi halil kufrah palamma ra'aitahu nahatu haluka ilal yaqbah. Hiji ciri-ciri jelema anu kurang kedah dijadikeun sahabat sejati adalah jalmi tong harigani ngawangkongna kakarak papangihna kakarak ampro kakarak bertemu kakarak neuteup wajahna nu tadina urang galo jadi sadar nu tadina urang teu eling jadi eling tah eta kitu teh aman mah sok aya tanpa pangijin jelema teh lain mungkin seger urang teh mungkin kacau aduh mana beungeut jabannya hayu hayak kitu. Hiji tanya kriteriana. Hiji anu kedah dijadikeun sahabat urang adalah jalmi di mana urang bertemu ningali raut wajahna nu tadina urang goflah, nu tadina urang poho jadi eli, nu tadina urang nyungsem jadi bangkit, nu tadina urang galo jadi seneng teh ya. Kakarak papangina. Aya. Mana Qur'anna? Surat Yunus. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul 'adzim. Taeta jalmi geus diabadikeun ku Allah dina Al-Qur'an surat Yunus. Wali teh ning si eta mah tarang aku wali teh memang teu meunang. Abdi wali nu meunang aku mah wali kawin meunang. Silakan. Teu ngaku bahaya eta mah. Naibna aja jeung ngambil. Neh, saha walina? Duka da. Saha wali ge teu meunang aku. Wah, gagal paham teh mah. Wali nikah mah kedah nyari yo. Tayin gara rumah kali istri kan, soalnya gaduh kan, ada yang gaduh, pak agak gaduh, RT gaduh nak kan, RT mah, oh, kau mau bakal jadi wali, nah sebenarnya ratu Bilqis budak nabi, karena Bilqis manisa, begini taros, sahabi wali nana ngacung, optimis, pede, abdi mah,
Wali naon ya? Oh, wali naon gitu. Lah gitu, abdi wali nikah. Lain wali wiu. Anu temenang aku mah wali dina pangkat torekat, pangkat ibadah. Temenang aku eta. Jelamun dina medsos aya jama ngaku jadi naon? Wali, maka urang ulah percaya. Da wali mah temenang naon? Temenang aku. Justru lamun boga kamonesan, boga keistimewaan, justru ajeuna mah alim katingali disumput. Da memang heueuh. Urang eta maksudna. Ieu mah wali ngaku. Abdi wali, bayan ewe ke abdi manya. Ciru abdi mah pokon mah jadi mauna. Mauna, nungus ke jadi marbona. Gitu. Hiji, ciri jalmi anu kurang kena dijadikan sahabat adalah jalmi begitu urang ningali keur waktu poho, maka urang jadi bangkit elin. Hiji, kan? Nung tadina urang keur ngalajur nafsu, umbar sahwat. Otomatis, tepira kakarat pampangin jadi babalik nama. Jadi balik pikir lu tadina mau ngaji teh jadi boga kacau utama. Hiji tah. Kadua. Au kunta bi halati rubbah. Falamma ra'aitahu nahadhu haduka ila zuhdi. Kadua, ciri-ciri jalma anu kurang kada jadikeun sahabat adalah jalmi urang teh keur ngabeureum baheula. Tunggul di pan catang dirempak. Usaha hayang bangkit, bisnis hayang gagal. Hukum Allah ditabrak, kewajiban dituna. Loba jalmi anu kurang dirugikeun demi sebuah cita-cita. Tepung jeung eta jalma aneh. Eta ngabeureum dina urusan kareta teh jadi berkurang. Nah, eta nu kedah jadi sahabat mah kitu. Thank you mah. Abdi teh keur gaduh. Bisnisnya ge. Asak pokona. Mah. Tapi ieu kan eta tabrakan hukum lah aya tobat ieu lah kitu. Maka nyebut aya tobat ieu pasti bisa tobat we. Dua. Tadi lu. Kamu nyanyi. Gratis ieu. Kudu sembayar ya mah. Ande gratisnya kudu urang bisa di masing banyak sana. Amin. Soleh anjeun. Kudu sare. Katilu au kunta bi halatil istigoli bil maksiat falamma ra'aitahu nahatu haluka ila taubah. Katilu kriteria jalma anu kedah dijadikeun sahabat adalah urang keresep doraka, urang keresep maksiat, urang keur hobi melanggar hukum Allah dan hukum negara. Begitu amprok jeung jalma eta, kenal jeung jalma eta, harita kene make hayang babalik pikir, maksiat dituna, doraka ditinggal, tobat dipidamang itu sahabat. Lain babaturan teh, lain urang mah. Masih kana resep mabok. Dipangmelikeun ku saya. Abdi mah resep kene pada buntut ieu teh. Tenang, gua abdi dibere buluna. Lain gitu. Teangan jalmi anu tadina urang merasa doraka jadi eureuh. Nah, hanya abdi mah ku si eta teh teu dicaram teu, digurah-gureuh teu. Nah, gapleh jadi terese, rengit jadi aya mah ijir geu ayeuna mah. Tapi kartuna mah dipesakan kene. Tah eta nu kitu. Eta teh barang langka hese. Nah, kenapa jalma tersebut bisa merubah urang? Allah hakikatna sarengat bertemu jeung eta jalmi. Mungkin eta jalmi gaduh amaliah dohir, gaduh amaliah batin anu urang sorangan teu apal. Di mana amaliah anu ikhlas, maka amaliah ikhlas bisa menembus ruang perkara yang mustahil bisa jadi mungkin. Maka saran amanat simpring ka calon kepala desa, wayahna ilmu kahiji tanam dina hate ikhlas bodo itu. Sebab ibadah sehebat apapun tanpa ikhlas mah ditolak kan. Sebab ikhlas mah kunci. Arek sholat mah gagah, arek bacaanana waleo dolit. Eueuh ikhlasan mah laku. Rek sodakona 2M koma teks. Dae laku. Ikhlas. Mentak ka calon kepala desa sing nama. Sebab lamun teu ikhlas maka engke di sini bawa kasih lereng. Ikhlas kumaha? Ikhlas
karena rukun iman. Kan rukun iman teh sabiji, genep, iman ka Allah jalan, iman ka malaikat geus lilan, iman kana kitab geus dipertahankeun, iman ka para rasul memang geus jadi kekuatan, iman kana poe akhir memang geus ngadaguan rek kiamat, nu terakhir iman kana qadar. Teu aya dina kitab Safina. Dina kitab Safina tunaja karangan Syekh Salim bin Samir, teu aya iman kana qada, aya ge iman kana na qada. Wabil qadari daya, wabil qadari wa qadar daya, wabil qadari khairihi wa syarihi. Atawa tinggal dina dina hadis arba'in nu diusarana majelis usania. Jadi aya ge iman kana naon? Ari qada kumaha? Kana qada mah lain iman tapi panuju. Sebab dina hadis qudsi na dibuat dina kitab Daqiqul Akhbar, Allah nyarios kieu hadis qudsi, malam yalqo bi qodoi sing sahaja mah nu teu panuju kana qodo kaula. Jadi kana qodo mah kuduna naon? Panuju alias ngadukung. Jadi sakabeh qodo Allah dukung. Mana? Misalnya, nah hanya 2018 nu nyalon kades teh si eta, eta qodo Allah kudu ngadukung. Iya teh nu anu lulus seleksi teh berarti kodo saha? Kodo Allah dukung. Nah, jadi jeung henteuna kodar. Oke. Okay. Beres penghitungan suara eta. Tah nu kudu diimati naonna? Kodarna, lamun ayeuna calon kepala desa, calon anggota dewan, calon presiden, calon mitoha, calon minantu, tuluy jadi jeung henteuna rukun iman kagenep dituntut. Lamun teu narima, nah aing make teu jadi kawin ka si eta, rukun iman dipertanyakan, wayahna iman acan sampurna maot dipertanyakan. Dan di ditu lagi khairihi wa syarihi min Allah. Qadar Allah mah rekodar alus, rekodar goreng, tarima, imani, percaya, yakini. Beda jeung qada panuju. Hadir ta, sing hati-hati amanat bejakeun ka sadaya publikasikeun. Rumahnya daripada hanya di jalan. Ya Allah ya Rabbi. Teras aku mungkin itu mah cek calon kepala desa teh abdi ulah kampanye, ulah kampanye dialogis, ulah ayeuna belusukan ala Jokowi, oh, cek saulah. Kedah eta mah naon sababna? Dalam rangka merubah kodo. Dah kodo mah bisa dinaon? Bisa dirubah, kudu bisa dirubah naon? Kodo. Mana buktosna? Baca hadis Rasulna. La yarudul qodoa illa du'a. Saur kang Rasul, teu bisa ngarobah kana qodo, teu bisa nolak kana qodo kecuali du'a. Tah du'a teh silahul mukmin. Saur hadis, saur Nabi, ad-du'a silahul mukmini. Du'a teh senjata orang mukmin. Kenapa du'a disebut senjata? Karena senjata bisa merubah keadaan. Saur mana? Jelema hirup dirobah ku senjata bisa jadi mawa tembak. Nah, tangkal nangtung robah ku senjata runtuh. Kalapa bisa jadi bahbira. Kenapa doa disebut senjata? Karena senjata bisa merubah keadaan. Maka mutadina jamaret cilaka poe isu ngantutina ngadua salamet. Maka cilakana teu tulus. Nah sebenernya kodo ditolak ku nama. Kuduhan mutadina rek disita eta motor polisi jadi teu tulus. Dari singna gering. Tang itu kumaha bicara. Tapi cenah jadi cilaka. Muhun cilaka na jadi ngan tetep kageus katolak. Kudua mana? Kamari mah rek cilaka dina qodo Allah teh aral ngan ku sabab doa meunang musibah. Jadi sabar ta eta nu mahalna mah innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Bedanya. Sokarinya. Robah. Qodo Allah robah. Ai qodo Allah terancangan. Rancangan Allah robah, mangga. Bisa, bisa. Tapi ini di dunia urang, dunia tahun 80-an nya, emang geus zaman now kan. Dunia tahun 80-an awewe ijideun bisa dicetrekkan atuh deh. Kan gitu tuh, guruna. Awewe ngijideun boro-boro ayeuna bogoheun ditanya ge karena nyiduhan. Pan eta kodo mah. Penting nate atuh, teu hees dikasih. Ngagarang Allah di leuhur naon? Tu tanyakeun ka Odet. Anjeunna mah geus ngolot kok. Dagu turunna ti pasoe.
naik karena para terbuat bari mirip nanti tinggal di dah ijaz jangan kita ini soknya pada gini kan kasihan sila geterut kan dah sebab anak indah doni abdi bisa Allah kau lama kumaha keyakinan hamba amun yakin hasil pasti hasil amun ayah keraguan tidak akan hasil isu teh bener di tepungan teh awak enak teh mau pada gelap gitu kan. Jadi sok mana? Jadi kurang diajarkan ku Rasul, ku para guru ti dieuna, sing rajin ngadoa, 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 itu untuk merubah rancangan Allah. Bisa oh dapat Nabi Allah nyarios ieu. Sabab kanjeng Rasul, innallaha yuhibbul mulihina fid du'a. Sesungguhna Allah mika cinta ka jalma nu bawel keukeuh dina doa. Jadi Allah mana sepeun ka nu bawel teh beda jeung urang. Ieu teh kana naon? Setan mah nyata kepo teh. Allah mah resepeun ka nu bawel, mentak lamun ngadua tong sakali. Ya Allah, ya Allah, mentak dina Yasin padilah ngin Allah resurnya. Ya Allah, eta teh diajar bawel. Sok sing barawel katong. Gusti, kumaha teh Gusti? Kayak suena mobil Gusti. Sing bawel. Ieu mah geus ngadua sakali, rengnya. Tambah surat sekali beren, nah teu bawel. Lamun teu nu bawel dipika cinta ku Allah berarti mapunna. Lamun teu bawel dipika naon? Dipika izin nah ada, dipika izin pangeran. Kakara dipika izin ku mitoha geus hareureunda. Pan ieu hadisna dina kitab Sunan Abi Daud. Malam yanullaha subhanahu ghadiba alaihi. Sing sahaja manutarangan doa ka Allah, sing sahaja manutarangan menta ka Allah, siap-siap eta jama bakal dibenci ku Allah. Dibenci ku jelema salah hurmah aya kana lamun sajeun urang sepeut. Lamun dibenci ku pangeran wayal anu laimun, jangankan manusia, jangankan malaikat, sakabeh makhluk hidup sampai benda mati ngilu ijin. Nah sabener, malikul mulkina ijin. King of the king na ijin ya kabeh. Cai nu diinum, cai nu dipake mani ngilu ijin. Mana? Sanggup diwabkan kadang-kadang dimiliki izin dah orang naon? Nah, orang hirup di lingkungan izin, cai izin dan tanah izin dan udah tincah kerasok. Langit kan mayungan izin dan panon kue yang nyawang-nyawangan izin dan tambahan pemajikan naon di. Nggak salah, inalilahi kan nggak salah tu. Tak gitu. Jadi zaman di PKI itu Allah tu terangkan doa, terangkan minta. Karena nggak doa itu ibadah. Allah minta surat kopir kan? Ayat 60 ununi astajib. Mana Quran menyeritakan ngarobah kodok dina surat Ar-Rum. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Innallaha sesungguhna Allah la yughayyiru teu ngarobah Allah ma kana nikmat biqaumin an aya di hiji bangsa, di hiji kaum, di hiji masyarakat, di hiji warga. Hatta yugoyiru sehingga ngarobah kaum makana sifat bi'an kusihim nu ayah dina pirang-pirang hati. Ilamun nikmat seseorang, kehidupan seseorang hayang robah, omekin hati. Lamun motor teu maju, bengkel mesin, lain jok nu diganti. Sebab ayatna ma bi'an kusihim, ari anpus teh jama taksir tina nafsu. Ayat nafsu teh sering mampu nyali ruh. Ayat itu jiwa. Jadi ayatnya terkira hatta yugoyiru ma bi abdanihim de hatta yugoyiru ma bi ajsadihim sanes. Allah terita ngarubah jasad, Allah terita ngarubah fisik, Allah terita operasi plastik. Tapi robah ma operasi mana wana hati. Kenapa hati dirobah? Karena inna allaha la yanduru ila suwarikum wala ajsamikum wala kiyadum ila kulubikum. Allah mau ningali rupa, raut wajah, kasta, keturunan, status sosial, warna kulit, jabatan mau ditingali ku Allah, mau ditingali ku mana-mana. Katanya. Jadi lamun aya kendala dina kehidupan lain salah Allah, lain salah teknik, lain salah sistem, tapi salah mesin. Mobil teh digas teh naon-naon? Tanah ngegelung mah tadi. Operkeun gigi hiji kan gigi tekan. Kunaon ieu kendaraan teu maju lain spion bermasalah, lain spakbor kudu diganti ku karbon. Ieu mah cenah banang wae na kudu ku
pirali dia nyuruh lain banyak bermasalah lain pelakam segitiga entering seruan gitu. Nah, lamun geus paham tadinya di mana mendak satu kendala, mendak satu ujian, dihadapkan dengan sebuah problem, kita tidak mencari kambing hitam karena kambingnya dipiar kurang. Masa persenangan kambing nana kali-kali mah kambing putih atau ya Allah ya Rabbi artinya gampang om wainah cimas jadi target karena target orang luar, orang asing kunaon ngabangun jalan lintas selatan bakal ngabangun jalan wainah di atas laut karena targetnya jampa terutama cimas tuh buat pak dede mekanik Suzuki. Maksudnya, Cimas adalah muari karena Cimas lamun jalanna tamaga. Kitu we kuatah gampang. Mentang disebut Cimas di jalanna naon? Sampai ayeuna masyarakat Cimas simkuring kamari amang dua kali ka dina jeung ka dede. Ternyata warga dinya mah geus biasa ngolah naon? Emas. Harga tanah 3000 baheula teh. Dibeli ku Cina 20.000 jeung gawin-gawinna arek teh cai-cai ceuyah kumaha 3000 teh hese ngajual per meter ditawar 20.000 cash langsung atuh garanti kopeaba mun nu teh ngati pina tidak berkelir teh nu lobas hirup mah langsung buah dagel ini aya kana ge 3000 mun hiji parabola hiji paranti moerangina nah beledak teh kajadian ayeuna Cimas itu adalah sumber emas. Mah, ya menyanyi huanan we gitu. Nah, di jalan ke urang badar utut tadi kaki opak petun lecil. Matur maafin kenang kenai ngorban kenah yang hiji mah yang para hiu yang penting menang hiu 2 ton biar kutika harti itu kayak ekonomi mentak batur mah ahli ekonomi kajir ngawur-ngawur lanawe modal mah masuk lamun Paulus Paulus itu yang alamun cek hiji kawol hiji kawol cek hiji berita Paulus itu kan yang punya anu ngagaduhan Ramayana kan Ramayana itu milik Paulus pemenangnya Robinson anak-anak gitu nah ini ya Robinson itu anak Paulus itu Kristen terkaya di Indonesia berikut anu ngabogaan Alfamart yang Indomart gitu kan minimarket dihadirkan bikin ngarutuhkan warung-warung di lembur kan. Nah sebabnya atuh genah balanya kadinya. Gula asin pelayanan garis. Aduh. Balanyaan merekna ararinda. Coba. Selamat siang. Kenal kumaha geura. Coba balanya ka warung lamur geura. Ya Allah, kadang-kadang kita pakai kutang. Teu salah-salah teuing batu kemasan urang salah. Pokoknya mah penjual yang baik mampu menarik perhatian dan menarik perhatian konsumen. Eta nu gagal. Are kumaha nu baranya resep tukang dagang lagi kos jabania monyong. Punten, Bu, Pak, nyenong rokok teh. Teh jalan. Dijamin isukan warungna ka uruan. Gitu kan? Adin Asia sasuruh Nabi antum tak lamun Nabi umur dunia kum urusan dunia toh nanyakan ke kami terus bararisa iya atur mana ya gitu ya kembali lima agaknya jadi lamun ayin orang rek ngabangun RAB na 500.000 itu kodo itu RAB bisa dirubah kene bari 200 ke 300 ke mana nah upami geus jadi sebuah bangunan itu kodar itu bisa dirubah kunaon disunahkan dengan lamun gojo kurang ker dalam rangka 4 bulan, 5 bulan pakai ayah riunga, solawan, maca Quran, undang tatanga, kiai. Itu dalam rangka ngarubah kodo, sabab can jadi buddha. Buah-buah lamun tadi doa anak ke irungna liangna hiji. Nah siap irung hiji, liang irung dua ke 1000. Buah-buah serina di dataran, kemana gerasa? Mana bisa wae ka Allah. Pahau jenis kelamin ayah dua. Yang saja bana nyadi robah we ku doa terus we sempurna ya tadi sebut nah la qad khalaqnal insana fi ahsani
Ari geus pijil ka dunia mah tong ngadoa wae, ya Allah, budak abdi hayang awewe cek malaikat teh baong sugan eta kan lalaki geus jadi. Maka ayam kieu mah ulang-ulang rabi geus dilainya. Nah, urang teh make jodoh teh ka si eta, ih mun teh ka si itu. Kodar mang kodar. Mangke kudu nyalahkeun jodoh sagede. Kodar tadi lamun keur bobogohan naon tah? Kodo sok silakan, maka pacar boleh lebih daripada satu karena untuk memilih tidak ada kata pemilihan kalau tidak ada yang dipilih. Eh kecap dipilih mah leuwih ti hiji, lamun hiji mah lain milih dua dedet. Sok namanya robahlah hatena, robahlah hatena, bersihanlah hatena kakarak mental gampang. Nu salajengna terakhir sahaja manu kena direjengan aukun tapi halat kiljahli bimaulaka panahat kailal ila ma'rifati man tawala tawallaka. Terakhir ciri-ciri jelema nu kedah dijieun sahabat adalah jalma anu tadina urang teh bodo, teu mengenal Allah, teu apa syariat, teu apa tarekat, teu apa marifat, teu apa hakikat, kenal jeung eta jalma aneh urang teh jadi bau jeung Allah. Ningali gunung emut ka Allah, ningali laut emut ka Allah, ningali bujurana maksiat inget ka Allah. Nah berarti eta jalma teh tepat dijadikeun naon, tapi mabungna lamun bergaul jeung eta jelema jadi mikir jauh jeung Allah, mikir teu apa jeung pangeran, mangka eta jalma bukan sahabat. Nah disimpulkeun ku baduhum, tetep pelajaran ieu tang tidak bisa semena-mena, harus dengan bimbingan seorang naon? Guru. Karena saubaduhung kieu mala syaikho lahu pas syaiton syaihu. Barang siapa yang tidak punya guru, maka setan gurunya. Jadi urang teu boga guru, maka guru urang naon? Setan. Jadi kesimpulan tilikan, hiji ulah bergaul jeung jalma nu teu ngabangkitkeun ibadah urang. Oke, okay, ulah bergaul jeung jalma anu ucapanana teu jadi petunjuk karena perubahan ibadah urang. Mabungna bergaullah jeung jalma anu sikapna, tingkah lakuna, ucapanana, rengkak paripolahna bisa ngamotivasi urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.